Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ja'alna ru'ya allati ara'aynaka illa fitnatan linnas. Wa qala aidan subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa. Al-ayat sadaqallahu al-'adzim wa sadaqa rasuluhu al-habibul karim. Wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Cangkeng guru tiga delapan aing ada kul sabar ada nonton jaroget ibu langit di nabang dutan karena pengajian asa canggih lagi bintnya kurang ada pengajian bunyi dan dutan bunyi sepuh alim ulama para ulama, Bapak Musbika, Bapak Kritika, juga Bapak Kepala Desa Anutu Araya. Nuku disimpul itu hormat, ibu-ibu, mila bapak-bapak. Bila kenila kusim kuring, mudah-mudahan. Ibu-ibu, anu ngarang samping, bina wengi, mudah-mudahan semuanya kapusin, amin. Para wanaja, anu make kabaya, mudah-mudahan bina wengi, sentamah mulia, amin. Ibu-ibu anu marakeun kerudung mudah-mudahan dinalungi sing leungit kabingung amin. Amin. Lamun kasinggung pamula kapunung buru-buru hate mun tang ka Allah anu maha. Mun sing ridho lamun salaki hayang mun. Ridho. Aduh ampunan. Bapak-bapak anu make kopeah mudah-mudahan sing leungit kasusah amin. Amin. Ibu make kopeah doakeun atawalah. Lumayan utang yang lega barang lega silah amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Ah ibu ingat kena kasih guling emos sekali wasa di bawah tadi tarik sasa di bulan ibu singkulingnya hapunten singkulingnya nyerius nah kasar nyerius mau ngomong mau ibu, lamun balik pengajian sok ayah ilmu nuka bawa katarar ka iman tara? Tara. Tara ngasihan. Wahe wahe. Bapak-bapak tara aja sok. Lakur palingan dinga jodoh. Tapi tong leutik hate ibu, tong leutik hate bapak, nu diparentah ku Allah, nu diparentah ku Rasulullah, lain bisana tapi ikhtiar neangan ilmu na. Soal bisana mah sesuai jeung otak masing. Masih, ayo urang dia mah deket ka laut loba udang jadi otakna udang. Allahu Akbar. Hamburahnya, keun nya teu penting mah urang mangarongkongna, niangan ilmuna bisa jeung teu mah teu diwajibkeun. Leres, eta teh sesuai jeung hadis Kangjeng. Katalar teu ibu. Kusim kuring urang sunakeun urang dipimpin nya geus dikemas ku bahasa Sunda asli. Turutan sia bahwa ngaji teh teu wajib bisa nama wajib teh initna. Dauhan Kanjeng Nabi bareng ku basa Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lu ngaji teu wajib pinter bener.
Tapi nu ngaji wajib bener. Tapi nu ngaji wajib bener. Nu pinter can kuku bener. Nu pinter can kuku bener. Nu bener can kuku pinter. Anu kudu puguh mah nu pinter jeung nu teu pinter kudu bener. Anu puguh mah anu pinter jeung nu teu pinter kudu bener. Kana leung sia. Ieu laki kitu teu ngomong bae teu banget sih. Awewe nu ngomong teh bari awewe ge tilu siki. Ngomong atuh. Sabar wae. Sekamari diakoni wal mustami sarikan dipelajari. Nu weh mah nu ngadengkeun akur gajaranna. Aing capek sorangan. Baik kali ya, sing aing balik aing ngatur tempat mawas ya, balik petulus aing. Baik kali, nu ngaji teu wajib pinter bang. Nu ngaji teu wajib pinter. Tapi nu ngaji wajib bener. Tapi nu ngaji wajib bener. Nu pinter can pugu bener. Lu bener can pugu pinter. Lu bener can pugu pinter. Anu kudu pugu mah nu pinter jeung nu teu pinter kudu bener. Anu pugu mah nu pinter jeung nu teu pinter kudu bener. Bagus. Bagus awewe lah. Laki mah ngogot. Naik, ayo orang bareng, barengnya, bareng. Tok di kuping kusim kuring, bareng. 1, 2, 3, 4. Ini pinter. Berkali. Lu ngaji, terwajib. Pinter. 1, 2, 3, 4. Lu ngaji. Terwajib pinter. Lu pinter, terwajib bener. Lu terwajib bener. Ah, akhirnya ada dahan ulang dia. Kalau saya tak balikan deh, lu pinter tu wajib bener. Mereka ni lagi lagi lah. Awak makan elok lagi deh. 1, 2, 3, 4. Lu ngaji, wajib pinter. Angkat jalan, angkat jalan, angkat jalan. Tapi tu ingin lah, mau waras, mas mau waras mau. Mas, sih cik. Iya, nanti masih kuring. Oh, angkat saya jujur. Ini ini cerewet. Kewajiban umat Islam terhadap Isra Mi'raj sebenarnya nama babari ari teh hese. Ayat 2 Bapak. Sabaraha teh Bapak? 2. Iya, banungan sia. Engke aya tes ulang. Ibu terangkan kedua terhadap Isra Mi'raj sabenerna mangan aya dua jeung babari ngajina dua hiji iman percaya bahwa Kanjeng Nabi Isra Mi'raj kaduana ngamalkeun hasil daripada Isra Mi'raj adalah salat kan sakitu geus kasaha ngaperjalankeunana Allah jawab ku ayat itu tadi bi'ab dihi kahamba bahasanya diabdi saha Kanjeng Nabi Muhammad Muhammad putra Abdullah putra Mutalib putra Hasan putra Abimana putra Kusai putra Kila putra Murah putra Ka'ab putra Lu'ai putra Boleh putra Tamatkan ke diimah Panjang tuing Hiji-hiji dan jelemah itu pernah bohong ta. Leres Kanjeng Nab Masya Allah Muhammad Ini bapak tahu nanti bapak Jadi Ini apa ngajian Sing apal karena turunan Nabi Yom apal karena ke artis Leres tak Bener tak Jika ini yang ngomongan saya ulang tak Sawai nama calangap Muhammad putra Pohadei Abdullah putra Komo Pohadei Lalu Udah tadi ini tila letik Tidak ini
diayus tinggal dia diayun-ayun teh diayus nanti kalau diayus teh tadi didik budak teh lalaguan babacaan teh anu religius islami aja atu paling ngayang-ngayang budak teh simpun gue ingat kita kerumur 4 bulan ku inung bahulang inung di dapur paling ngayus tempe ngaburin budak teh tapi lo babacaan anak teh anu religius islami aja nah ngomong ngayang teh maaing gue eta bundian keur ngoyong-ngoyong sing kuring eta babacaanna teh religius islami Ramana Raden Abdullah Ibu Siti Aminah dibabarkeun di Mekah wengi Senin tahun gajah wengi Senin tahun gajah masyaallah aya betah kumaha weh ayeuna geus budak bari sasapu laguna teh lagu kuburan C A minor D minor ke G kecil lagi dijawab bu anak lalu kaya isi C A minor calana logor make kolor ngajenor ngarana kontor pilap nah lu ayah dibudak toko kopi inung bapana lalu inung bapana ngacaprak anak-anak kelopak mantap pasan jengkel didik ayah didik ayah sekolah dunia tuh eta teh didikan paling pertama budak. Sing kuring masuk inget di hadiahan guru diniah baheula. Sing kuring bisa jampe wudu di diniah baheula. Bisa jampe adus di diniah baheula. Bisa cacarakan salat wudu di diniah baheula. Bangsa ngurus mayit praktek di diniah. Eueuh di SD mah. Baheula alabat-alabat bari diurekeun di sekolah diniah. Nu batak inget ka guru diniah masyaallah kali. Baheula geuning ka diniah. Imah baetun lawang babun. Janela subakun biliki darun mie bihun awewe disun orek di ayun ayun bahwa ke dunia ingat teh itu bahwa di dunia ya sama dunia apa? Karunya teh kaguru dunia jadi ayo nak jana dengeke ibu lamun hajat petuje simkuring titip kajengan lembur urang teh butuh kajengan lembur teh ibu lain sakali ibu yang lain maaf orang dia dengan ajengan deket dengan ajengan jauh udah deket innalillahi wa inna ilaihi rajiun si Udin mau orang dia yang aing kini tuh tuh hayam curi gitu ya yang dia ngari riwaan di jalan pasti yang dekat lo deket butuh ke ajengan deket tak titik singkuring masuk rada nyeri hati namun singkuring diulung karena pengawasan pengawasan pribadi gitu ya nikahkan sepitan rasa kurang iya si kuring bisa tinggal ikut gini gitu aja nanti lembur mana sih nanti alimu balik jauh jauh walah diberi kardus iya lalu mu balik jauh jauh diberi kardus aja nanti lembur ke kardusan sih tahu ngapa sih lo karunya lalu mu balik jauh jauh diberi amplop aja nanti lembur ke diamplopan dia mah ajengan tilu jauh anu butuhna ge setahun sekali kadang tro. Dibere kardus, ari ajengan di lembur keresek jauh mae geus sina. Aya karunya aing. Rokok sabatang, daun coklat, aing mah balik mah tilu bungkus. Pat bungkus anu lima bungkus, nanti dia dibere sabungkus pada jeung dulur. Coba deui mah handeuh ya. Pajengan cenah di bade nikah keun urang kali. Pajengan hoyong pang nitipkeun. Ari nitipkeun panganten ku ajengan apa ku hansip sih? Ku ajengan leres teh. Mantak simkuring lamun aing kuluman kana jauh, hayang aya ka tangan udeung geutrek ulet sepingu. Da sabenerna mah simkuring teh penting aya ge lain mereka dieu lain. Ari ka Karawang. Kan dipikir-pikir mah aing ka Karawang ulah nungulung ulah dulu. Mending ka dieu. Pangaruh gue nungulung. Allahu Akbar. Pajengan cenah hayang panitipkeun urang kali abdi bade ditikakeun ening. Ka ajengan mah hayang poe beutuh. Dititipkeun ku ajengan. Geus dititipkeun teh di atadan. Saksi. Ari saksi kudu kopeah sia teh. Nu tadi kopeah kan pake saksi. Ari geus sok nencep kopeah ajengan. Cing ari saksi ni ka dieu sok diabrak bakar. Ngomong sok kada. Tara. Akurat.